paguyuban seni Kalung Sumedang geus kumelar ngawujud hiji bangkeutan gatekat anu kuat keur nanjeurkeun iya daya bangsa paguyuban seni Calung anu urang Kabupaten Sumedang boga tekad anu kuat turta ikhlas keur nanjeurkeun iya darajat bangsa para seniman ayu ngahiji rakyatkan silat tradisi nurang ayo mangolo kana tetep dipicinta bararya ngandung ajen keur hiburan jeung atikan sangkana seni tetep langgeng jaya seni tradisi nu urang
karena tetep dipicinta balarnya ngandung ajen kehiburan jam atika sangkana seni.